Aing nyaho. Dia kan geus menang ijazah dia teh. Asana Ki Ma'ruf Al-Karhi garangkas meureun nyari. Emang aing teh nyaho. Bacaan sia bagus. Tapi kan sakadar babacaan deuk kumaha bener hirup aing ngan sakadar bisa maca doang mah. Makharijul huruf dibeberes ku sia. Hah? Senina dibagus-bagus ku sia. Ditonton ku jelema menang amplop goblok. Menang amplop goblok. Tungkulnya lain eta ngaji mah. Sakadar kos kitu jang naon daripada sia magahan Al-Qur'an kos kitu. Boga murid sia haju mentaan sia ka murid, hayang dibayar sia ku murid, maning dagang toge sia kos kitu. Gusti Allah terek nyampurnakeun agamana sesuai jeung nu kamari waya ballahu illa ayyutimma nuruh. Sanajan orang Yahudi orang kafir tersepen kana munculna agama Islam, tapi Allah menghendaki dengan cara Allah. Allah ngutus seorang manusia nu diangkat jadi rasulna nu ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa Allah allazi arsala zat anu ngutus rasulahu kana ka rasul nabil huda kalawan mawa pituduh. Huda teh ditafsiran teh ku Al-Qur'an, sebab di jero Al-Qur'an teh aya petuduh-petuduh ndek naon geura ge baca Al-Qur'an. Timimiti ndek nganyahokeun pangeran Al-Qur'an, ndek nganyahokeun nabi na Al-Qur'an, ndek nganyahokeun permuamalahana baca Al-Qur'an, ndek nganyahokeun munakahatna baca Al-Qur'an, ndek nganyahokeun jinayat baca Al-Qur'an, ndek nganyahokeun perekonomian kelas internasional baca Al-Qur'an, ndek nganyahokeun teknik baca Al-Qur'an, ndek nyieun sepeda, motor, mobil, kapal, laut, udara baca Al-Qur'an, ndek nyieun senjata baca Al-Qur'an, ndek nyieun bom moblak baca Al-Qur'anul Karim. Tinggal urang bacaan Al-Qur'an, paham Al-Qur'an, terus laksanakeun. Yahudi leuwih ti heula maca Al-Qur'an jeung ngalaksanakeun. Jana nu kitu padahal teu percaya ka Allah. Mentak bil huda. Maka dalil-dalil jeung mukjizat-mukjizat. Lamun Allah ngutus Kangjeng Nabi henteu mawa mukjizat, saha nu bakal nurut ka Kangjeng Nabi? Tapi ku Gusti Allah dibere dalail, dalil-dalil, barohin, dibere mukjizat, tercengang kabeh ge dengan mukjizat Kangjeng. Ketika Kangjeng ditinggalikeun ku Yahudi jeung Nasrani, Muhammad mawa naon sih? Al-Qur'an. Ci coba kehebatan Al-Qur'an dan hayang naon maneh? Coba tah onta kena ngomong. Tanya ku Kangjeng Nabi. Onta ditanya ngomong. Mukjizat Kangjeng tercengang kabeh. Coba tatangkal kayu, memeh ditanya geus salam heula ka Kangjeng Nabi, kerikil-kerikil. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Habiballah. Assalamualaikum ya Muhammad. Tangkal korma, kita datang. Coba korma itu kena datang ka dia. Korma dipanggil ku Kangjeng Nabi. Tal, hei korma ka dia. Tangkal korma gudag gide, gudag gide, gudag gide, langsung nyabut sorangan, langsung datang plek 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 lempang, sujud di hareupeun Kangjeng Nabi, maca dua kalimat syahadat kadengeun ku Yahudi jeung Nasrani, ku kafir-kafir Mekah, musyrikin Mekah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadan Rasulullah. Balik deui tangkal korma ka tempatna, gudag gide plek deui. Wah, Muhammad sihirna hebat. Kumaha? Bil huda. Ya Allah. Kurang puas. Coba Muhammad, coba tuh panon poe, bulan, bulan, kena belah dua, coba datang ke mana? Lamun kitu bakal percaya mana bahwa kula Rasul. Coba bae heulanan lah ngomong ke situ. Ayo, belah dua, datang panon bulan dua, belah dua, nu hiji asup ka dieu, nu hiji asup ka dieu. Balik deui ka dinya, tek maca syahadat, balik deui ka luhur. Bener teh Muhammad budak kamari sihirna ku hebat. Deuk kumaha cek? Bil huda. Walladzi arsala rasulahu bil huda. Mawa pitujuk. Geus puguh tadi dibacakeun secara syariat dek naon coba Quran baca hayu. Cenah ieu mah kula mah hayang naklukeun awewe. Ieu kula teh diciduhan ku awewe kecil tah mah. Nyieun bom bae ge Quran bisa, buka Al-Quran. Nyieun kapal baca Al-Quran. Ye, nyieun senjata baca Al-Quran. Atuh komo deui naklukeun awewe. Itu qala Yusuf li abihi ya abati ini. Senjata. Inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamara ra'aituhum sajidin. Allahumma lain qalba sarwiti fi cikupa kamala yang talhadi dari Daud alaihi salam sallallahu alaihi wasallam. Langsung datang, mana Kang Pendi? Kang Pendi mana? Wajahmu selalu ada di hatiku, kumismu ada di hatiku, dan aku benci padamu. Aku telah dikelabui olehmu. Goblok kamu ya. Menjadi kira tuh ya. Gampang. Hayang naon dina Al-Quran? Hayang sugih, Masya Allah. Wa adzin fil nasi bil hajiyatu karijala wa ala kulli dhamiri yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'u. Tah, paranti jang sugih ngawarung bacakeun eta. Wa adzin fil nasi, seru ku anjeun wahai Ibrahim manusia bil haji supaya munggah haji. Ya tukar jalan bakal daratang laleumpang suku wa ala kulli dhamiri yatina, di saban penjuru bakal daratang min kulli fajjin amiq. Tah eta keur carita munggah haji, terapkeun ku urang teh di dieu. Urang teh tafaul ke ayat eta ya bil barokah ya, pake ngawarung bacakeun eta. Deuh bener. Masya Allah. Aya aturanana bacaanana 999. Baca. Oh bener daratang. Masya Allah ti unggal penjuru ngan saminggu doang eureun. Kunaon emang gorenganan ngabring ngahutang kabeh. Pantat tadi dah hayang laku atuh laku. Ngan dihutang. Daratang kabeh datang. Pan haji eureunnan ngawarung geus eureun. Aing geus tamat sekali batu rabbik. Selesai geus. Hayang naon? Hayang naon? Coba cenah kiai lamun nyandung supaya rapih. Nah, kecil. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Mau diteruskeun gua ini. Asana nyarandung kabeh. Wah, teu beres. Nu ngaji ka Cilongok nyandung kabeh aman. Dibere wiridana ku kiai. Kiai na kitu nyandung. Ah maksudna nu kanyahoan mah. Tah ieu. Iyalah huwallazi arsala rasula bil huda. Lamun henteu dibere dalil, henteu dibere barohin, henteu dibere mukjizat, naon atuh kakuatan Kangjeng Nabi? Maka urang sebagai warasatul anbiya na atuh kudu kuari. Kudu atuh kurang kudu boga bil huda. Lamun teu boga bil huda moal bisa. Moal bisa tuh. Mukjizat lain. Lain. Naon atuh minimal nurutan Kangjeng Nabi teh tersep kana duniana. Minimal nurutan Kangjeng Nabi ulah hayang diagung-agung. Ulah hayang dimulya-mulya. Ieu mah liwat be. Haji jelema ngomong mah haji tas di mana? Ji goblok Mang Haji. Kiai. Aing ngadenge Mang Haji goblok sia mah. Eta geus. Wayab tulu kiai uhu eta. Batal atuh ka kiaiana. Kangjeng Nabi mah diciduhan, Kangjeng Nabi mah ditendenan handalam on tadi dia bari sujud biasa bae sugan marah teh Kangjeng Nabi. Geus puguh diomongkeun. Ieu mah kakara ke diomongkeun dong. Masya Allah teh budak. Nya teh jahoeun aing di Bogor beureun. Aing di Bogor kan dagang salak. Sugan teh belajar Cibane orang dagang salak. Ah, tah ieu. Arsalahu bil huda. Wah, Kangjeng. Ndek kumaha sahabat teu percaya ka Kangjeng Nabi atuh lantaran mawa bil huda. Ketika sahabat mantes perang, dahaga kabeh, perbekalan seep, beja ka Kangjeng, kami lelah ya Rasulullah. Sementara boro-boro makanan cai ge teu aya. Cek Kangjeng Nabi aya teh coba sisana saeutik teu aya, bawa ka dieu teh wadahna, dibawa ka dieu wadahna, cicikeun ka dinya, cicikeun, asupkeun panangan Kangjeng Nabi, cabut mancer kabeh lima-lima. Sok. Ayuh muararandi. Wow, wudu nginum. Maka ngawadahan segala rupa. Ya Allah ya Rabb. Ditanya teh Anas sabaraha kira-kira jelema, kurang leuwih bangsa 1000 mah. Lamun kaji Pendi bisa mancer kitu atuh geus jualan cai nya mah. Atuh jualan cai. Masya Allah ganjil. Deuk kumaha coba bil huda. Huwallazi arsala rasulahu bil huda. Allah karim. Masya Allah. Ketika Kangjeng Nabi mantas perang Hunain, kemudian lapar kabeh jelema sahabat lapar. Jabir bebeja ka pamajikanna, mana bahasa hebat tak mana tah, mana budak berarti kan, urang mah lain mama. Ya Allah, aya naon Kang? Kangjeng katinggalina lapar jasa pohara geus pararias, urang boga naon aya pasakeun. Coba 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 coba. Ah, geus pasak aya saleter. Dipasak saleternya terus urang mencit embe anakna. Tapi cek pamajikanna ieu mah ulah bebeja rame-rame. Kangjeng bae paling mawalah tiluan opatan lobana 10-an. Heuh geus tenang, tenang ke urusan kos kitu. Pasak, pasak. Laporan kan Tuhan. Ieu mah jang Tuhan hungkul paling gel tiluan patan lima pelong pada 10. Itu pamajikan kula keur masak kuari teh ulah lobaan-lobaan. Oh, alhamdulillah cek langsung nangtung Kangjeng. Wahai para sahabat, cek Jabir ke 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 ke. Ieu nanaonan ieu. Jabir alhamdulillah pamajikan masak dek jadiakeun urang, urang rame-rame berangkat kabehan ka ditu. Waktu Jabir langsung lompat, mah mana kabeh ade ondang, kula mah geus di jero kamar bae teh hayang aing mah. Saleter. Jelema sabaraha cek pamajikan aya sarebuan mah. Aduh. Carekan Jabir, talaunan bisi dia tagih geus. Ribut dia teh jeung pamajikan bisik bae sih lain atuh ieu bisik sakumaha parenta anjeun atuh Kangjeng Nabi na hudang nangtung teu kumaha atuh. Makanya jelema lapar kabeh sarebupan. Aku mah nasib bae geus. Cek pamajikan geus sabodo lah pokona mah. Datang kabeh 1000 jelema pan. Mana pasakeunana? Ye, geus. Antri saurang-saurang. Berean ku Kangjeng sakumaha kebutuhanna tah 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 1000 kabeh dahar 1000 kabeh masih keneh nyesa keneh dibikeun ka pamajikanana. Jabir kakala kaluar. Cak Jabir teh emang nyesa? Ya Allah, Masya Allah karim, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. Mujizat. Huwallazi arsala rasulahu bil huda. Lamun henteu mawa bil huda Kangjeng Nabi saat eta di tengah-tengah kerumunan musyrikin, tengah-tengah kerumunan kafirin, di tengah-tengah iman anu lemah. Oh, atuh moal dituturkeun Kangjeng Nabi. Tapi Kangjeng Nabi mawa bil huda bentukna Al-Qur'an. Kuari Al-Qur'anul Karim baca kurang. Baca kurang aya di jerona segala rupa. Zaman harita teh aya nu belajar qiraat di Baghdad teh kat Ki Ma'ruf Qurkhi seorang kutubul aulia. Begitu belajar datang ka araita araita alladhi yukadzibu biddin fadzalika alladhi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Teu diterus-teruskeun. Sedangkan memehna nyana geus ngaji di ahli qiraat. Balik deui. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu bid-din fadzalika alladhi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Pajar dek terus ya. Balik deh. Tilu kali merenya sekian. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aita alladhi yukadzibu biddin fadzalika alladhi yad'ul yatim. Datang ka anggeus, balik deui. Cih. Disalahkeun henteu. Diteruskeun henteu. Kita balik deui. Mun kitu bahkan disalahkeun. Misalnya kurang ya. Ya du'ul yatim. Takkan ngeunaheun urang. Ya, ara'aita alladhi yukadzibu biddin. Dal dal kuda kuda dal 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 cung cung letak cung cung ai tung tung mah tung tung bae ulah cung cung letak. Atuh tah bahasa Sunda teu kudu make hamas ya, ieu mah atuh hamas makan kuduna ge atuh bahasa eta Quran ya tabat hamas. Ai Sunda mah ulah make jeung kirat cung cung betok kok. Masya Allah karim. Salah nerapkeun sia mah kitu-kitu bae ambo. Atuh teu kudu bahasa Sunda mah. Nah, ieu kan teu Ara'aita allazi kasugan kurang zalna zalna kurang henteu. Ara'aita allazi yukadzibu biddin. Geus pas. Henteu sugan disalahkeun biddin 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 henteu. Ara'aita allazi yukadzibu biddin. Henteu disalahkeun tapi diteruskeun henteu. Geus trek isuk ngaji eta deui. Bah. Pan jadi kieu atuh ya. Aing geus tamat di ditu mah geus meunang surat tamatnya naon ngaranna? Ah? Naon? Si ku bodoh-bodoh teh Masya Allah. Ya Allah. Teu ngaraji qiraat mah kos kitu teu nyaraho. Ya Allah ya Rabbi. Geus aya tanda tamat ijazah ngaranna teh, bahkan geus aya silsilahan. Urang kan lamun lamun i Quran kemudian urang hafizul Quran kan dibere silsilah urang ti saha ti saha sampai ka Kangjeng Nabi. Masya Allah eta nu mahal ge silsilah eta. Mah urang geus aya kan tuh. Pendi tidak bersilsilah. Aya kadinya bin genderuwo. Silsilahan ya. Baca-baca Quran teh ngeunaheun kadengena silsilah. Teu pernah aya nu menerkeun, teu pernah nu nyalahkeun, teh mah petet jadianan teh mah. Atuh petet bapan kajian ini lamun amis amis lamun haseum mah lolobana haseum. Nah. Isuk ngaji deui. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Balik deui. Bismillah. Aing geus saminggu araita keneh bae. Ya Allah ya Rabb. Nanya oge nya. Mama Ma'rufil Kurhi abdi di dieu ngaos araita geus saminggu. Diteruskeun teu, disalahkeun teu. Aing nyaho. Dia kan geus menang ijazah dia teh. Asana Ki Ma'rufil Kurhi karangkas meureun nyari. Emang aing teh nyaho. Bacaan sia bagus. Tapi kan sakadar babacaan deuk kumaha bener hirup aing ngan sakadar bisa maca doang mah. Makharijul huruf dibeberes ku sia. Hah? Senina dibagus-bagus ku sia. Ditonton ku jelema menang amplop goblok. Tungkulnya lain eta ngaji mah. Sakadar kos kitu jang naon daripada sia magahan Al-Quran kos kitu. Boga murid sia Haju mental sia ka murid, hayang dibayar sia ku murid, maning dagang toge sia kos kitu. Puguh sia dagang toge jengkol dagangkeun ku sia. Eta dagang kiroat. Geter-geternya. Maksud mama kumaha? Laksanakeun ku sia. Laksanakeun. Carana berangkat sia isukeun. Teangan ku sia fakir miskin, teangan yatim piatu. Ayo. Berangkat. Laksanakeun. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, loba jelema nu ngabohongkeun kana agama, fadzalikal ladzi yad'ul yatim, anu ngantepkeun para yatim, wala yahuddu ala ta'amil miskin, henteu pernah mere kadaharan ka fakir miskin. Teangan yatim, teangan fakir miskin, bere ku sia, naon nu aya di sia, eta kakarak ngaji. Karaknya na berangkat neangan fakir miskin, bebeja deui ka mama, mama aya bere di mana duit sia kan mama jadi kos gitu ulah ngomong tampiling sakuai. Karak diberean kunyana beakeun kabeh duit sia, beakeun beakeun kabeh. Cukup deh kurang nu mama beakeun kabeh, beakeun kabeh. Tah ngaji mah kitu. Ai tadi makan ngaji teh di ahli qiraat nyaritakeun makharijul huruf jeung lagam-lagamna. Ai ieu makan nu diwali ngajina teh beda. Di ditu mah ngabeberes babacaan doang, ai di dieu mah meraktekeun. Diwali mah meraktekeun. Nu mantak saha gurune saha muridna kuari nu deuk hayang belajar kawalian lu hese lain guruna, muridna nu eueuh, muridna nu eueuh mau kawalian, guruna ambalayah loba, lain ambalayah loba, aya nu maot geus, nu geus maot aya, nu hirup keneh ge aya. Pimurideunana nu mana? Pimurideunana tah nu ngalaksanakeun kos kitu na hese tah. Tah ieu mah Malik Marubil gori mah. Nah, sanggeus tadi, ah, geus kan? Fadzalika yad'ul yatim. Fadzalika allazi yad'ul yatim. Nah, geus ya. Ara'aital ladzi yukadzibu, besi mana disangka pembohong agama. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Engke sia lamun teu kos kitu, fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun, alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Salat nage sia mah bakal jadi ka neraka lantaran salat nage hayang ka alem ku tatangga. Beuh, deuk berjamaah ge mani di bejaan, we tetangga lihat saya nih mau berjamaah. Wah, Masya Allah. Lamun kadenge Haji Pendi mah becak masyarakat teh getol jasa berjamaah tiis kana hate aya pangalem. Tapi lamun eueuh nu ngalem ka mana teh Haji Pendi jadi mumul gitu berat perasaan teh. Geus lain ka Allah, padahal ibadah ka Allah nu kudu di alemna, nu kudu ngalemna Allah. Ieu mah lain masyarakat. Tah ieu nu kos kieu. Alladzina hum yura'una wa yamna'unal ma'un. Sok belajar, praktekeun salat ka Allah nu bakal ngaganjarna Allah, nu ngalemna Allah hiji be Allah, ulah dibabawa makhluk. Ketika aya fakir miskin teu hayangeun nya ge jadi fakir, teu hayangeun jadi miskin. Horenganan eta teh jang nambahan ganjaran urang nu boga hakikatna mah. Ketika urang boga tuh disadiakeun fakir miskin selamana kajen teuing di Indonesia deuk dieuweuhkeun fakir miskin moal aya sebab aya keneh nu sugih. Ieu teh jadi percobaan jang nu sugih datang ka mana nu sugih menghadapi orang fuqara dan masakin. Jang ningkatkeun derajat jelema-jelema nu baroga. Laksanakeun cek Imam Qori. Sia mah maca Quran mah geus bisa, sia mah maca kitab geus bisa, sia mah geus hebat kadangena ge, tapi praktekna rahasia. Hah? Karak dirinya unggal boga breg, unggal boga breg, unggal boga trek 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 trek. Salat geus mulai kuari makan eueuh pikiran lantaran eueuh nanaon di jero hate. Kamari makan Allahu Akbar, karung cang dikumbahan. Insyaallah karim Allahu Akbar, nu dodetna encan diberesan. Jarumna di mana jeung karyan mana aya teu eueuh. Allahu Akbar, beuh budak nu kamari geus diiangkeun ka Padang can dibayar. Ya Allah, Allahu Akbar. Mana aya deui ieu anu ngorder, aduh barang nancan aya. Allah deuk kira salat tolol. Teu kira salat. Iya iya nu pasar. Allahu Akbar. Insyaallah pemajikan marah bae kawin deui kitu. Allahu Akbar. Mangsa asana kawin deui tambah leleb ya mah. Allah deuk kira salat. Mikiran itil bae goblok. Ayo dunia gitu. Piceun di jero hate. Hiji Allah, Allahu Akbar. Tuh nanaon mantep. Ya Allah ya Rabb. Ya Allah ya Rabb. Masya Allah ngeunaheun. Allahu Akbar. Ngeunaheun. Pikiran lah. Isuk meureun paeh aing. Allah. Tuh ayat ulu ula ayat tulul amal tulul. Nah, huwallazi arsala rasulahu bil huda. Ho, mujizat Kangjeng Nabi di Bukhari hayang sakumaha. Mujizat Kangjeng Nabi geus dibuku-bukukeun, geus dikitabkeun ku para ulama hayang sakumaha. Ayo geura. Ho geura caritakeun mujizat bil huda. Terus turun-turunna ayat bil huda. Masya Allah, dek disampurnakeun agama ku Gusti Allah. Babarieun Allah mah walau karihal kafirun, sanajan ditahanan ku kafir, diulah-ulah Allah menghendaki jadi. Muncullah Kangjeng Nabi bil huda, mawa pituduh bentukna Al-Qur'anul Karim. Sok belajar urang heula kuari mah babacaan nu rapi, ulah saliru sod sin shin. Gimana emang ngadengin eta deui eta deui? Ihdinas siratal, wah sin teh mah teu ngeunaheun kan kadengeuna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Heuy, tasdid atuh. Iyyaka iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gairil maghdubi alaihim waladdallin. Beres. Oh guruan, ngaji oh guruan. Nu bener ngajina tah. Ieu babacaan heula kara ka ditu da ku urang di tadarus. Dek dihizibkeun seminggu sekali tamat di Jumat ka Jumat, di Jumat ka Jumat, di Jumat ka Jumat. Engke lamun takwa timbul hudana. Aya maziyah di jero pembacaan Al-Qur'anul Karim tanpa dihayang-hayang ku urang. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Jeung Kangjeng Nabi teh mawa agama nu hak anu tetep nu hebat. Maksudnya hak teh penuh kebenaran, penuh kepatutan, penuh kemanfaatan. Agama teh salat teh geus teu kudu ditanyakeun naon sababna ieu zuhur 4 rakaat, naon sababna asar 4 rakaat, ko magrib 3 rakaat. Teu kudu nyaritakeun kos kitu, nu penting mah sia salat. Ari dibahas, dibahas kenapa, kenapa, kenapa salat henteu. Dibahas mah geus tuntas. Salat zuhur ditanya, dipertanyakan kenapa 4 rakaat, dibahas. Asar 4 rakaat kenapa? Bahas. Maghrib 3 rakaat kenapa? Bahas. Isya 4 rakaat bahas. Subuh kenapa 2 rakaat? Dibahas. Selesai pembahasannya tentang hikmah-hikmah hikmah. Ayo salat henteu. Coba ayo. Salat. Aya hak di jerona jeung aya rahasiaan. Ketika perintah Allah, setiap perintah di jerona aya kamaslahatan, setiap larangan di jerona aya kabahayaan. Titik bisa kitu bae. Allah merintah aya kamaslahatan dunia akhirat, aya kamangfaatan dunia jeung akhirat. Ketika larangan aya kabahayaan dunia jeung akhirat. Asal larangan aya kebahayaan dunia jeung akhirat. Titiknya sakitu. Dinil haq. Masya Allah karim. Iyalah Kangjeng Nabi mawa dinil haq. Hanif. Buistu bil hanifiyatis sama. Kuring diutus mawa agama nu hanif. Enteng. Salat bisa nangtung nangtung, teu bisa diuk, teu bisa diuk ngedang, teu bisa ngedang. Kuari isyarah geus. Teu bisa isyarah, siapkeun. 1,5 meter. Tuh. Emang aya paksaan di agama? Tidak ada. La ikraha fid din, qad tabayyana rusdu minal ghayy. Allah mere ka Kangjeng Nabi, diutus gitu Kangjeng Nabi mawa agama dinil haq. Geus diatur ubudiyah, muamalah, kitu munakat, jinayat, dikitabkeun secara syariat, hukum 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 hukum. Tuh, jadilah Riyad, jadilah Takrib, jadilah Fathul Muin, jadilah Fathul Wahab, jadilah Iqna, jadilah Bugiyah, jadilah Tuhfah, jadilah majmu syarahna, syarah Raudhah dan lain sebagainya. Bacaan ku urang eta dinil haq secara syariat. Ya Allah, di jerona ya perjalanan menuju Allah secara khusus teu dibejakeun thariqah ku Kangjeng Nabi, tapi ku ulama ahli batin di ngaranan, dek pake ngaran dek henteu, tapi menuju batin untuk menuju hakikat. Ya Allah ya Rabbi, dek kurang kumaha wa dinil haq. Nawa agama nu hak bener, sok tinggal diturutkeun, tuturkeun ku urang geura Kangjeng Nabi mawa dinil haq yakni agama Islam. Tuh ngiraheun ndek di mana urang membahas tentang agama nu dibawa ku Kangjeng Nabi. Urang teu kazamanan ka Kangjeng Nabi, teu kazamanan ke para sahabat, teu kazamanan para tabiin. Urang mah kuari zaman-zaman urang teangan kuari ulama-ulama anu lurus, anu akadanan warasatul anbiya 100% mah atuh 50% atuh tidak ada kuda, himar pun anggap kuda gitu. Geus bae, tapi nu bener dinil haq mawa anu lamun tolak tilu, tolak tilu bain kubro, ulah tolak tilu jadi hiji. Iya kan jadi bahaya kuari. Masya Allah kali sekali kredit haram dua harga nu berbeda haram teteh, dua akad dua harga nu berbeda haram. Ulah suka jadi halal-halal aja di dalilan je duit bank bunga bank, masa sih aya duit reuneuh haju anakan di mana dongeng ye embe anakan mah kebo anakan mah pamajikan sia tareuneuh. Masa duit di bank di deposito jadi anakan? Iya, keluar tina dinul haq. Je pake aturan-aturan anu moal kebal hirup di alam dunia. Cek Allah halal halal, cek Allah haram haram, cek Allah perintah laksanakeun, cek Allah larangan tinggalkeun, moal kebal deui, kaburu tsunami sia. Masya Allah, urang keur meujeuhna ngridit, keur meujeuhna nyokot duit bank ku nafsu teh paeh. Wallahu alam di jero kuburna bakal pikumaha. Ih, henteu sieun sia teh bakal disiksa. Urang di dunia mah aya orai lumpat, kunaon ai eta kredit teh diingu ku sia eta teh seuneuh nu sabenerna. Aya kala jengkingan segede kieu doang lumpat besi diseureud ku hokokna ka awak urang teh, kunaon atuh ai duit bank dicokot maneh eta teh kala jengking sagede gunung Uhud. Teu kabayang eta. Ya Allah ya Rabbi. Ai diparentah kawin ku sia henteu dilaksanakeun lahan zina bae. Kurang hiji dua nyandung sia masalah. Diperintah ku aya nu diperintah jadi cemoohan, ai zina henteu kunaon sih? Kawin aya yang mah. Kurang kene dua telu. Telu kurang kene opat. Kurang kene keboplen teh mah. Ya Allah ya Rabbi. Jelema duaan baheula keur di pondok teh ngabatur. Gabladina nu saurangna getol jasa ka masjidna. Masya Allah, unggal-unggal berjamaah aya bae diperhatikan ku manehanana teh 1 tahun 2 tahun hebat amat ya si budak berjamaah. Tanya anak yang nanya ke ente konsisten amat sih, terutama subuh ya berjamaah hebat amat, naon sih rahasiana? Oh, boga pamajikan dua nyandung. Ah, nu bener ih. Masalahna kumaha nyandung teh kieu, lamun urang keur anu di dieu ke digeuing ku pamajikan, Kak berjamaah Kak, alhamdulillah. Lamun keur anu di itu sarua, Kak berjamaah Kak, ya Allah ngageuing bae. Bahkan lamun keur aya saimah ngeunaheun nu saurang ngahudangkeun, nu saurang manehanana nyadiakeun bajuna kan mantep. Komo subuh mah nu saurang ngahudangkeun, Kak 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 subuh, nu saurang geus nyadiakeun tah bajuna Kak, geus mantak aing mah masyaallah berjamaah teh kageuing ku pamajikan. Tuh. Je, ceknya bener oge ye. Ieu mah konsep bagus kok sia bae. Hadena aing ngobrol jeung sia. Yes, aing nek nyandung lah. Maksudnya supaya berjamaah aing mantep. Bener nyandung nyana. Ya Allah ya Rabbi. Ngaleuwihan tinu tadi. Barang nyandung nyana di masjid bae. Ya Allah. Carang ka mamana di masjid bae. Ditanya deui ku babaturana, sia kuari nyelehkeun aing. Aing mangan syukur waktu salat doang berjamaah sia mah terus bae. Heeh. Sia naon nih gara-gara nyandung aing jadi hebat kieu. Emang kunaon gitu? Atuh aing balik dicarekan kuno itu, carekan we maneh di masjid bae. Aing gara-gara nuturkeun konsep sia. Jadi aing geus balik kuari. Lah aing geus di masjid bae geus pokona mah geus. Satungtung aing teh diteangkeun ku pamajikan geus aing di masjid. Bila perlu aing nyeun kamar di masjid. Teu kabeneran nama deui. Ya Allah, ya Rabb, teu kabeneran. Aya deui jelema asal keur tenang deuleu lalaki ngaluarkeun dompetna di deuleu. Oh iya. Asal aya kareuweuh nyokot deui dompet. Wih. Asal aya kapusing nyokot deui dompet di deuleu. Wih. Asal keur mujuna marah batur teh. Deuleu nya marah deuleu dompet. Ku pabaturanna kan diperhatikeun. Ai sia eta foto saha nu di deuleu bae? Tu pamajikan. Geulis jasa meureun. Ulah sok aya nyaho. Aing ka deuleuna asal aya nanaon sia deuleu foto pamajikan. Emang geulis jasa tanan? Tuh kudu aya nyaho, rahasia aing. Aing boga hiji-hijina ya pamajikan teh mantak ku aing dideuleuan bae. Oh, jahe hebat sia mah. Ya hebat nya ontak. Henteu sia teh neuleukeun foto bae emang aya naon sih? Sia henyo rahasiana. Pamajikan aing teh eueuh tanding. Wuh, geulis lain galak. Asal aing deuleu bae batur galak. Deuleu foto pamajikan, can sabaraha. Asal aya pamajikan batur ngajebi deuleu pamajikan deh eta mah kecil dibandingkeun jeung pamajikan aing. Boh, nanaonan. Mantak aing asal neuleuh bae ka potong pamajikan aing tiis hate aing. Sebab lawan eueuh tanding galakna. Neuleuh batur garalak teh leutik kabeh ge. Bih, nanaonan, henteu nanaonan geus nasib aing kos kieu meureunana. Eta pamajikan, eta nilaian eta. Nyaho teh mah dinil hak nyaho lain teh mah kos kitu. Aya deui pamajikanana keur tenang misalkan aya di imah. Barang nyanan neuleuh maca buku. Ceuri. Cih cek salaki da kok ceurik sih. Maca Quran apa baca sholawat apa maca buku bisa jadi cerik itu. Geus diantep. Isuk keur tenang deui maca deui ceurik deui. Cih cek salaki da ceurik deui bae. Tanya ka deuketan, Neng. Neng maca naon sih teh ceurik? Maca buku. Hebat amat bisa jadi kecerik itu. Enggak. Kok bisa hebat gitu? Kakak baca di orang jam maca Quran, maca buku datang ke ceurik itu. Pasti kakak mancani orang. Neng kunaon? Kita maca ieu. Maca naon eta? Maca tabungan kakak BAKB. Saldoan cak. Nasib hirup ka hareup bakal kumaha goblok sia. Pamajikan baca Quran mah tilok cerik, maca sholawat tilok cerik, zikir tilok cerik, tapi maca tabungan beak cerik. Pamajikan tolol tah mah kos kitu mah, neraka tah pamajikan. والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق. Kangjeng Nabi teh diutus ku Gusti Allah teh teger jeung kuat sebab kehendak Allah bil huda mawa Al-Qur'an pituduh beuh mukjizat anu luar biasa. Oge mawa dinil haq deuk nyaritakeun naon di Kangjeng Nabi datang ka saletik-letik da hukum eueuh nu samar di Kangjeng Nabi mah. Lantaran informasina langsung ti Gusti Allah. Iyalah dinil haq. Ini miti tenang datang ka rada keras, datang ka Kangjeng Nabi teh titah perang atas perintah Allah. Liyuzhirahu 'ala dini kullih. Kangjeng Nabi teh diutus mawa mukjizat, mawa dinil haq. nu ku Gusti Allah erek diluhurkeun Kangjeng Nabi melalui diluhak melalui Kangjeng Nabi ala din ala dini kulli, nyelehkeun agama-agama lain, jami'il adyan al mukhalafah lahu, selain daripada agama Islam. Dek diluhurkeun ku Gusti Allah Islam, ngelehkeun agama-agama Yahudi, Nasrani jeung agama-agama nu lain. Cenah keheuleun pala musyrikun, walau karihal musyrikun. Terbukti melalui peperangan-peperangan Kangjeng Nabi, bisa ku musyawarah-musyawarah, bisa dengan cara limit, ku cara limit. Cek bahasa urang Bandung mah caina herang, laukna beunang, limit lalauna. Masya Allah, ngeunah. Lamun geus teu bisa beunang laukna, ubek, diubek. Nah, bahasa ngubek eta bahasa hebat eta, ubek. Nah, anu bisaan mah pan mana nu lonto, nah nu nongol nenggak eta lauk ngaranna. Lamun bisa newakna, ieu mah ngubek kongko aya lauk ditewak, molos deui, molos deui. Tah aing geus kos kitu ulah sok ngubek, mending cicing bae di luhur. Geus mendingan ge menta menta. Tah eta kos kitu. Nah, wah, beres. Ubek masih kene can beunang kene bae lauk, can nenggak kene bae lauk, tahu deui. Kena koredas. Eh, lemes tak koredas. Beres. Sarua dalam rangka dakwah ge. Urang ngadakwahan jelema supaya caina herang laukna beunang lalaunana tuh ku urang. Carana anu kudu dibere dibere, anu kudu dinasehatan nasehatan. Pan aya nu lapar mah teu bisa dinasehatan. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sia duh kula ti kamari candar kieu jelema mah nya ieu. Jelema mah lamun anu teu kuat ke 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 sia nasihat tah bakal ditampilin tak ku jelema ka dieu, sia kiai goblok, sia kiai, aing lapar ieu teu perlu nasehat, aing mah ditampilin sia ku aing kiai. Jelema anu butuh daharna lain nasehat. Waalaikumsalam, cek datang ngaji pendi hebatnya nama. Ya, kunaon ya? Aing ti kamari kula ti kamari canda. Atuh salah saha? Je sanu nita. Nah, ieu mah teluh bakal ieu mah. Ya lain gitu. Assalamualaikum. Abdi ti kamari canda. Cicing cicing cicing. Cukup teh sabobokos ya. Saboboko. Ieu aya. Ya kula tas beunceut embe. Tah, tah dagingna semur, tah saboboko los bawa ka ditu. Bener ya kiai, bener. Hasilnya ke bayar kadenya. Teu beres deui bae. Entah iman lillahi taala. Oh, jangan ngageter-geter ngadoakeun lagi, masyaallah. Mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Cak kiai ngaragaji tah naon teh sia. Hese ngomong ya na asli na teh kos gitu. Nah, iya. Jelema boga kabogo, haju nyana teh hayang dikawinkeun ku cak aing mas ya ulah waka kawin. Moal bisa tah. Di sebab geus aya jalinan cinta. Geus luar biasa. Bah ieu mah geus teu kuat kunaon. Ih cak aing mah sia ulah waka kajian hukum edan tah budak kajian hukum mah. Kulantaran unggal poe bebeja ka bapana kawin. Coba-coba ka dieu sia fotona aing mah hayang nyeledak. Aing nyeledak coba-coba foto babena sia ka dieu. Ye tah fotona. Ih, cek bapana. Mun bisa sia neangan deui mah jang abah bae. Tolol dah bapana nya. Aduh goblok dah bapana. Orang bajingan bapana. Masya Allah. Batur mah mata keranjang nya mah tilu keranjang. Liyuzhirahu 'ala dini kulli. Gusti Allah teh galuhurkeun agama melalui Kangjeng Nabi diutus, dibere huda, dibere dinil hak, ngembangkeun dinil hak melalui Kangjeng Nabi, ngelehkeun seluruh agama Yahudi jeung Nasrani hengkang ti Mekah jeung ti Madinah, dijadikanlah tanah haram. Mantak nu ka Israel, nu ka Syria, nu ka Syam, ayalah catatan sejarahna Yahudi anu ka Israel, Nasrani ka Suriah, awalna kos kitu ke Suriah. Suriah tah eta teh tah bibit awal Nasrani di dinya. Mulai dikembangkan ka dieu ke Eropa. Wah, kerjasama nyana. Yahudi jeung Nasrani kerjasama untuk menghancurkan Islam. Wah, politikna sisipan ku Yahudi jeung Nasrani, ekonomina kitu keneh, budayana kitu keneh. Lain sakadar Amerika jeung Eropa jeung Australia, tapi kuari coba terus ke mancanagara, termasuk di Indonesia. Kuari Quran sekadar dibaca, didengungkeun, dimusabakohkeun, cukup dibere piala Mekah Madinah, cukup dibere penghargaan. Ye hasil daripada musabakoh amalkeun ta Al-Quran di Indonesia dibom sia, amalkeun ta Al-Quran di Indonesia tembak sia, minimal penjara sia. Kos kitulah mantak geus urang-urang we kuari, sebab teu akur. Zohirna urang dukung pemerintah untuk kebangsaan, untuk keselamatan. Tanpa aya pemimpin bahaya. Eueuh pertahanan dalam negeri polisi, hukum-hukum bahaya. Eueuh pertahanan luar negeri TNI, cilaka mun batur nyerang. Secara jang keselamatan bangsa jeung negara dukung selama benernya ngalaksanakeun, tetapi untuk jang mendekat kepada Allah urang teu bisa babarengan jeung nu kos kitu. Khusus be urang mah urang jeung Gusti Allah. Teu kudu dikomando ke pemerintah ketika aya fakir miskin, teu kudu dikomando ke pemerintah ketika fuqara, teu kudu dikomando ke pemerintah ketika urang deuk dumadeheus ka Gusti Allah, teu kudu dikomando urusan-urusan kos kitu mah. Asal dikomando urusan agama ku pemerintah cilaka, geus lain agama deui urusanana, kabeulit ku urusan proposal bae, administrasi anu di dituna lain kokocoran murni getih masyarakat. Rasakeun ke di akhirat, di dunia keneh geus karasa murnikeun eta Gusti Allah. Urusan kos kitu hiburan, urusan ieu lain deui, tapi teu saetik. Boro-boro di Indonesia, di Amerika nu diangkat jadi wali loba, di Inggris nu diangkat jadi wali loba, di Jerman nu diangkat jadi wali loba. Di tengah-tengah negara nu lain negara sambarangan, negara Yahudi, negara Nasrani, tapi wayah diangkat jadi wali mah jadi wali bae. Di Mekah deket ke Baitullah, dasar dek diangkat sa disaruakeun jeung Abu Jahal mah Abu Jahal bae. Di Indonesia jauh ka dia ka ditu, ih atuh adem ayem bae, adem ayem tenang. Indonesia pang tenang-tenang na jeung pang mahmur-mahmur, imah jeung sumur doang wali. Masya Allah beak kabeh uncek, tapi tenang tenang. Sebab naon? Pengajian di mana bae aya, musola jeung masjid dibuka 24 jam. Coba di Yordan, coba di Mesir, coba di Maroko, coba di negara-negara lain, masa masjid sih aya waktu-waktu na sakumaha kantor. Je di Maroko sakitu negara Islam tetep bae aya waktu na, di luar waktu salat kunci be. Di urang nu tas main gaplek ka masjid ngedeng. Je di Indonesia mah hebat jasa, Masya Allah, teh budak hebat amat. Cek urang teh di masjid horenganan bebeakan tas main gaplek. Barang aya kiai kadinya make sendal kulit, nyanana eueuh sendal kulit kiai eueuh deui. Eta di urang. Tapi tenang wae, kiai na ge geus ikhlas tenang. Ikhlas kiai na ge meureun nu tadi teh atau mah nu nyokot geus didoakeun lah, mudah-mudahan sing salamet. Masalah di Indonesia mah teu kaya marah. Teu kaya marah piawai di Indonesia. Ya, di urang ya kejadian kamari lamun di luar negeri be geus gontok-gontokan. Kuari be kuari. Kuari perebut calon presiden lamun di luar negeri geus aya kudu ditembak. Tapi di urang mah adem ayem. Biasa bae geus. Tah ieu kehebatan Indonesia teh modal kos kitu. Negara mana modal kos Indonesia? Iya atuh sabodo. Nyana-nyana urang-urang ke wae milih mah tuh kumaha ke bae. Sia masuk sareuri bae. Maksudna kadinya deui kadinya deui. Sia memang perwatakan meureun. Tenang we. Gotok-gotokan gotok-gotokan engke mah henteu. Ih, negara urang mah tiis tuh masalah. Masya Allah kari. Ngan lamun geus hudangna Indonesia boga sejarah. Ulah dikira dipantau ku Amerika, dipantau ku Australia, dipantau. Sebab lawan Indonesia boga sejarah. Sejarah Indonesia mah lain lalagaan. Ketika Belanda ngudag muslimin muslimat di tukangeunana aya jelema nu neuleukeun. Ketika Belanda eueuh cokot urut telapak kakina doang teh dibacaan Bismillahirrahmanirrahim. Fuh, paeh Belanda di. Urutna doang urutna. Ye, nu mantak ka awewe ge kitu we, cokot sempakna. Ye. Kulub, kulub, kulub. Kulub. Sia mah ilmu dukun tah mah. Lamun bisa cokot geura buukna tilu bae. Ayo cokot buukna tilu. Kumaha cara sabisa-bisa cokot bukun mun bisa mah sebelah hiji sebelah hiji tukang hiji. Cokot tek hijikeun. Set. Langsung. Tuh, teu di ditu di pucuk awi ka luhur katuh. Hese kawin. Masya Allah ngagantung waris. Atuh eta kos kitu. Satungtung eta buuk di luhur kitu bae terus teu kawin-kawin datang kan ini ini. Indonesia hebat kos kitu hebat ieu mah maksudna keur carita ilmu kos kitu na tah Amerika ge nyaho. Ge, aya jelema dipake ka embung bae ku awewe, cokot deui sempakna atawa buukna, talikeun di tang pucuk tangkawi, kabawa ka luhur, angin kikieuan, oh Pendi. Asal ketebak angin, oh Pendi. Oh, edan kabehan, Pendi edan itu edan. Edan pelet. Nah, ieu mah lain kitu liyuzhirahu ala dini kulli. Gusti Allah dek ngaluhurkeun dek ngalahirkeun agama Islam melalui Kangjeng Nabi dek diluhurkeun ya'lu wala yu'la alaih. Masyaallah ngelehkeun agama keseluruhan sadajan musyrikin teu teresepeun keuheuleun walau kalihan musyrikun. Allah menghendaki luhur luhur bae. Cuman kuari kadeul Islam teh di jajaran kedua. Jajaran kahiji teh Kristen, berikut Yahudi, jajaran kedua adalah Islam. Nah, ulah kaget sebab satungtung aya keneh nu zikir moal kiamat. Berarti terus makin surut, makin surut, makin surut, makin surut bakal sibron, sibron bisibrin, sibron bisibrin bakal balik deui ka zaman jahiliyah. Engke judi bakal loba deui kuari geus ternyata. Anak zina berarti anak aya loba anak zina, loba nu zina. Perjudian, perzinahan, permabokan, perekonomian bakal balik deui ka zaman jahiliyah. Islam bakal ninggalkeun agamana sibron bisibrin sajengkal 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 terlena ternyata horenganan geus jauh urang ninggalkeun Islam. Kuari lamun eueuh kiai-kiai nu ikhlas dakwah di majelis taklim, di muludan, di berbagai tempat, wallahu alam nasib Indonesia. Ngan untung bae masih keneh aya keneh nu ikhlas, minimal setengah ikhlas lah. Setengah ikhlas mah aya, saparapat lah. Saparapat. Tapi nu ikhlas, anu ikhlas beneran eta nu nyieun gede da agama. Nah, ieu ge liyuzhirahu ala dini kulli. Eta di zaman Kangjeng Nabi dilanjut ku para sahabat, dilanjut ku para tabi, dilanjut ku ayeuna. Emang kehendak urang lain tetep bae. Walladzi arsala rasulahu, utusan Allah aya dijadikan ulama warasatul anbiya tegernya. Pastinya nage mawa bil huda ku cara Allah hudana Al-Qur'anna dicekel ku manehanana kieu dibawana. Wa dinil haq ngembangkeun agama teu pernah sieun nya nama ku cara nyana limit supaya caina herang laukna beunang. Ah luhur agama kehendak Allah dek diluhurkeun melalui seseorang atuh bang barieun Allah mah yulihi ala dini kulli. Saha bae ngadengekeun, saha bae nuturkeun, saha bae merasakeun atau emang kehendak Allah mun diaku bae ku kiaina, kiaina bakal kahijab ja Allah. Asal tadi aku nyanggakeun sadaya-daya ilmu ti Gusti, tanaga ti Gusti, sora ti Gusti, batur nu datang ge ti Gusti, ieu mah horenganan tajalli Gusti kakara. Luhur ta agama, sok geura ge. Deuk saha bae ngadengekeun bakalna ngarasakeun siraman-siraman. Sebab ieu ilmu teh kapan cai, batur teh, batur teh ieu ngadengekeun, ngadengekeun teh ibarat mandi. Lamun cai lah herang atuh kan tiis, bisa-bisa nunduk tah jangan. Hees bisa ya caina tiis cek ieu mantep jasa. Ieu masana cai Gunung Karang cek ieu. Teu tiis. Bangkon di luar mah geus biasa bungkus bani benang hutang ngomong deh. Teh, tapi lamun nu kaluarna cai, ilmu nu kaluar eta adalah merupakan cai. Caina kotor, kan jelema ge embung mararandi. Ketika kiai ngadaruit pamarentah kotor kadengena, sok saha nu daekeun ngadengekeun kiai ti pamarentah? Moal daekeun. Cenah kiai mah sok amat, aing ai keur sok-sok. Supaya kasoan eta teh jadi ilmu. Sok eta teh jadi ilmu. Sok kedah dengekeun ku kiai nu di organisasi. Dengekeun ku siap pengajian kiai anu di Partai Golkar, Partai PDI, gaji lah ieu mah lain urusan partena. Tek tek ceuli anjing datang ka daekeun ngadengekeun bae ge. Ai ceuli aing mah ulangan dua. Ceuli anjing. Memang kurang gitu, cai nu kaluarna kotor. Melekeun rukun wudu sarua pada rukun wudu, tapi ieu mah kiaina kiai salafi anu teu kapake ku pemerintah. Mun kapake mah pagon kena ge. Atuh Ki Pudoli ge teu kapake bae nya bisa luyag-loyog ngaji ge. Mun kapake mah atuh nya mah inohong. Nah, ieu lamun geus kos kitu hikam aji ku nyana, ihya aji ku nyana moal ngeunaheun kadengena. Sebab naon? Lain cai herang nu kadenge. Hikam tinggal hikam, ihya tinggal ihya. Tapi lamun dimurnikeun, oh ieu mah pamarentah. Hayang. Ieu bariba. Heuh. Kagok leutik. Hayang. Mulus ka Allah. Sejuk kadengena. Ngeunaheun. Mandi kan urang. Masya Allah. Kayak nungguan deui iraha deui mandi deui urang. Iraha deui mandi deui kuku ceprakan mandi bae nya. Ayo make samping henteu. Panjang dah liyuzhirahu ala dini kulli. Yes, seperti etalah kehendak Allah di zaman Kangjeng kabelah dieuna dilanjut ku para aulia-aulia Allah teh suwung-suwung unggal nagara, terutama Baghdad, Maroko, Mekah, Madinah, sadajan kukumaha ge ah loba para wali-wali Allah. Boro-boro di Mekah jeung di Madinah ngan teu kaciri we. Sangkilang di Amerika, di Inggris, di Cina, di Jepang, mun eueuh wali Allah beuh cilaka. Komo di Indonesia mah ah, wali murid ambualaya luar biasa. Wali-wali daya loba jasa. Wali Allah mah wallahu alam. Nah, tentang utusan Allah nu ngaran Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jauh urang ke Mekah jeung ke Madinah, tapi urang iman, Masya Allah, nikmat anu luar biasa. Sakedeung deui bulan Mulud beuh pohara kurang neuleuan cau loba jasa bakal beuh pohara. Eta lamun senepna urang muludan dibere cai aqua nya peuting pan, Masya Allah karim. Atuh cai aqua man cai gentong teh ngaranna. Nah, eta lamun geus kos kitu eta mah panitia mah ning rante eta mah. Atuh kopi, penting mah kopi. Tuh, make papais, make bolu. Oh, atuh.